Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah upami daramang sadayana mah. Tepang deui sareng ibu dina pangajaran basa Sunda minggon ieu urang medarkeun ngeunaan tata krama basa Sunda. Satu acana kana pedaran, mangga hidep tingali sareng regepkeun heula tayangan video nu bade ku ibu tayangkeun. Mangga. Ini dia. Ibu tos tuang. Cancep tak acan. Bari tuang atuh ibu mangga ku abi dipangmayarkeun bili bari tuang mah. Pekedah. Eh sok ibu. Yo. Pangmayarkeun. Warung ibu ieu teh. Tak acan ibu, nembe. Tahu tempe biasa. Tak acan. Katilu. Mohon ibu. Aduh, jadi sini bu. Mohon ibu, mangga bi, nedah lah ibu tipayun ya. Nuhun ibu. Sok atuh neng dahar. Di sisa latri kayak geus gering mah urang oge nu ripuh. Teu boga duit kan lajina mah kan modal kawin neng nabung hemat sok-sok we gorengan saya aya. Gorengan. Minyak ah diet abi teh. Cengek we atuh cengek. Dar cengek we. Lada. Tah, dina video tadi aya hiji paguneman ngeunaan tata krama basa Sunda tanapi kapungkur manamina undak usuk basa. Dina pangajaran ieu aya tujuanna nyaeta nu kahiji hidep kedah ngajelaskeun tata krama basa Sunda anu leres. Nu kadua hidep tiasa ngabedakeun kandaga kecap loma jeung lemes dina kaidah tata krama basa Sunda. Nu katilu hidep tiasa ngaidentifikasi tata krama basa dina paguneman. Hinggeun kamari, hidep atos maca, nyusun, sareng molahkeun paguneman. Dina waktos paguneman teh, aya anu kedah hidep perhatikeun, nyaeta tata krama basa. Nyaeta aturan sopan santun anu ngagunakeun basa. Baheula mah tata krama basa teh disebutna undak usuk basa. Ari tata krama basa Sunda nyaeta ragam basa Sunda anu dipakena diluyukeun jeung kaayaan anu nyarita. Anu diajak nyarita jeung anu dicaritakeunana pikeun silih hormat jeung silih ajen. Tata krama basa Sunda diwangun ku tilu ragam basa. Anu kahiji basa lemes atanapi basa hormat. Biasana dipake lamun urang nyarita kabatur saluhureun atawa nu can wau. Basa lemes teh aya dua, aya jang sorangan, aya jang batur. Lamun jang sorangan contona abdi mios ka sakola. Upami jang batur contona bapa angkat ka kantor. Nu kadua aya basa loma atanapi basa wajar. Dipakena jeung babaturan anu geus akrab atawa loma. Nu katilu basa kasar atanapi cohag. Biasana basa kasar ieu dipake jang kasato atawa lamun posisina urang keur ambek. Antara basa loma jeung basa kasar contona hampir sami. Di dieu ku ibu dicontokeuna kuring indit kasakola. Dina tayangan video anu ku ibu tayangkeun tadi aya tilu macem contoh ragam basa. Ragam basa loma atanapi wajar contona dahar, basa lemes keur sorangan contona neda, sareng ragam basa lemes keur batur contona tuang. Dina tata krama basa Sunda oge aya kecapun sareng tuang anu miboga kalungguhan khusus. Di dieu aya dua contoh kalimah tina kecapun. Nuka hiji ayeuna pun adi tos kelas 4 SD. Nuka dua pun bapa teu acan mulih ti kantor. Kecapun teh gunana
kanggo ngalemeskeun istilah pancakaki, upama urang nyarita ngagunakeun ragam basa hormat atanapi basa lemes. Upami kecap tuang, contoh kalimahna nu kahiji, kamari abdi tepang sareng tuang rai. Nu kadua, dupi tuang rama aya di bumi. Ayeuna, urang ringkes heula materi tadi, ngeunaan tata krama basa Sunda. Nyaeta, ragam basa Sunda anu dipakena diluyukeun jeung kaayaan anu nyarita. Anu diajak nyarita, jeung anu dicaritakeunana pikeun silih hormat jeung silih ajen. Ragam basa anu ngawanguna, aya tilu, ragam basa lemes atanapi hormat, ragam basa wajar atanapi loma, jeung ragam basa kasar atanapi cohag. Ragam basa lemes atanapi hormat diwangun ku dua ragam basa, aya nukeur kasorangan jeung aya nukeur kabatur. Dina tata krama basa Sunda aya oge kecapun jeung kecap tuang anu miboga kalungguhan khusus. Ngartos dugi ka dieu atanapi aya anu bade ditaroskeun. Upami aya anu teu ngartos sareng aya anu bade ditaroskeun, mangga tiasa pia grup WA mapel basa Sunda kelas 7. Upami atos ngartos, mangga hideup kerjakeun pancen atanapi tugasna dina Google Form anu atos ku ibu sharekeun di WA grup. Hatur nuhun kasadayana Ibu Tutup, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.